Mur. Dek teh boga carita pikaseleun eta mah. Hih, aing mah. Eh terus kesel kunaon sih teh? Kamari teh caritana urang dititah meuli bihun ku indung urang. Nah, terus bihunna aya? Aya loba ngan pusingeun we pokona mah. Heeh. Aing mah. Emang kunaon pusingna atuh maneh teh? Atuh daek teh pusing kumaha, bihunna mah loba kitu nya aya urang meuli. Kan anu jadi pusingna eta si bihun teh eueuh sugan nu lalempeng pabelit kabeh. Arek kumaha ieu coba? Aing mah katipu deh Nas ka. ku dewek didengekeun sugan teh heueuh nya heueuh somplak bihun mah kabeh ge eueuh anu sing pariut kabeh oge. Eueuh nu lalempeng. Heuh. Ai sugan Sia nyaho bihun teh bihun. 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 Ai sugan teh nyere kitu aya nu. Lain eta mah nyere. Lieur aing masih dengekeun sia. Buruan imah lila kudu cicingan gareng baralak ieu. Rek ka mana-mana boy? Arek ka warung Pit, dititah meuli mecin. Kebenaran atuh nitip lah urang. Heeh, gaya atuh diekeun rek meuli naon maneh? Nitip eta betok sakilo nya. Oh, heeh heeh heeh. Siap, siap, siap. Engke duit nama digantian di dia ku urang. Oh, ada gua atuh di dieu nya. Ah, siap, siap. 5 menit kemudian. Ari si boy ka mana lila-lila teuing dititah teh. Pit, ya cetok teh. Teu bisa di kilo hijian. Jatuh, ari si jangkar kehead. Oh, geus. Aing mah lain titah meuli cetok, meuli betok asin, asin betok jang dahar. Bae lah eta we pake deungeunna. Pake ku sia kadinya. Oplok dititah tara bener. Duh, titah nguner ngarora keneh deka euy jahatna oge. Ih, rek ka mana mana boy? Arek ka pasar Pit, euy titah ku emas tah meuli BH. Oh, kebenaran atuh nitip lah urang nya. Oh, gaya atuh nitip naon maneh? Nitip ieu tongseng tadi dinya di pertigaan teh ngan ulah di samelan ulah di saosan nya Oh, tongsengna. heeh, heeh, Heeh. Kayak duitna di dieu nya. Heeh. Ah, aing mana yang duit nu lain. Kumaha nya ulah di samelan tongseng teh nu kumaha nya. Boa tong dina seeng mau namanya. Ah, 3 jam kemudian. Duh, euy teh panen cabe tereh, ya lumayan ya semobil toringan mah mun diala kabeh. Ngarora Pit. keneh tapi ya. Ye, tongseng teh tah. Ai si jangkar kehead. Kutara bener ai dititah teh. Tah, gae nya. Maksud aing mah lain tongseng tong dina seng, ieu mah umplung wadah baso, tongseng teh kadaharan daging me, teh nu Bae dibeungeut. kagok we atuh kumaneh jualan sekalian. Nyalutak yang dipegatkeun selang genggerongna kitu. Arek hujan di sia mendung ieu deh udah. Heueuh, cuaca teh dieu goreng. Kaluman rubuk we hayu euy di pos. Ah, Ieu duren dah harus buru. Ah, ayo lah. Lain Sia buru. Apal teu maneh ayeuna nu keur viral nih. Naon? Pan loba teu viral teh. Eta nih nu keur viral nu ayeuna nu anyar tentang sirup. Oh, heeh, heeh, sirup. Heuh, apal eta. Terus naon teh? Dika para laur euy. Pantaran budak urang sok ngadaharan we sirup. Komo pas balik sakora meuli wae sirup. Aduh, dika euy. Nah, atuh make di daharan situ. Heueuh nya eta urang teh beres tak ku indungna komo nyaram wae kan nya. Heeh. Poe harita teh. Terus dina kulkas teh aya tah kuda teh nya. Sirup ABC, sirup Marjan. Da sieun teh enggak sih urang piceunnan da para laur. Teu nyambung deui nya. Didengekeun tadi serius. Teu nyambung sih. Teu nyambung. Berita di TV teh nu viral teh lain sirup ABC, lain sirup bukan lain. Lain. Ya, terus Sirup obat anu salah teh nu salah. Obat. Eta teh geus teu meunang. Oh, Sirup paraset, oh nu kitu. Paraset, parasit, Parasit. Somplak sieun. Lieur dengekeun ku aing. Ah, cuaca mendung, Oh, ngopi sorangan. Ah, da mau percuma ayeuna ngopi. Bari eueuh ududna nya. Boga aing mah aya udud. Naon meh boga ududna? Boga. Atuh tak tadi menta atuh urang. Menta Sieu urang. mah kitu wae. Larangel lah. Tah tadinya. Udud kieu tapi DK euy kieu kumaha geus? Teu naon Teu naon kitu. Urang mah udud dasar naon ya oge. malah udud naon we ge. Disikat sarua cerobong maneh malah. Ah, urang mah da rokok naon wae ge disekat. Ya, tapi aya urang anu teu asup. Naon teh? Jarum. Pan sarua jarum teh udud keneh, kretek, pan teh udud kretek. Nah, mah kita asup. Lain jarum, Legeg. Lain jarum rokok jarum, aing mah jarum suntik. Ih, masih dengekeun. Sugan aing teh jarum rokok, jarum super. Lain boy. Ari maneh hirup boga cita-cita teh. Boga atuh Pit eh. Cita-cita maneh jadi naon boy? Jadi dokter deh supaya bisa ngobatan kolot gering euy. Jadi dokter. Oh, oh. Lain Pit, maneh kunaon sih kos nu bunga kitu eh. Si koplok dibalik. Oh, belah dieu nih. Ah, sugan teh belah dieu. Boro-boro bunga aing Nah, sedih pugu. Sedih. Boga keluarga teh meni teu kadukung aing boga kahayang, boga cita-cita teh teu didukung teu. Emang cita-cita maneh hayang jadi naon gitu? Hayang jadi polwan urang teh don euy. Polwan. Sia teh polwan mah tuh. Polisi wanita, pan maneh teh lalaki. Oh, polwan teh polisi wanita. Ah. Ari sugan urang teh polwan teh polisi di nu hajatan teh aning. Ulu eta somplak. Ini parah nih. Balik di deui tah. Boy, naon euy? Dek hayang laku ka awewe boy kumaha carana lah. Pusing jomblo carana we. Mah gampang ku zaman aya nama ini biasa nambah terus ka dukun. Ah, aing mah teu percaya kana dukun-dukun kitu teh lah. Oh nya, oh tong atuh ah itu percaya mah. Lain deka euy. Naon eh? Marusing deka ah. Ari maneh ngan rungsing we hirupna teh rungsing ku naon sih teh? Sia mah. Teu genah deka. Kamari asa katipu. Katipu kumaha? Pan kieu caritana teh ye. Urang teh ka toko meuli kaos sangsang. Oh. Bener, pas kaos sangsang nama. Terus ka toko nu sabelah deui meuli baju rompi, bener eueuh leungeunnan. Nah, pas arek kana kanon ek meuli urang ka online meuli sarung ajik. Lalogor kabeh coba. Kumaha dewek nukerkeunna? Ini Balik parah. sih teh ngomong teu nyambung. Ciwang tarajang tulang iga narek mah. Tarajang ya? Sia dilik-ilik teh anjing jiga ngerangan. Oh, Bihun Naon tuh. sudah. Anjing. Tuh buuk, teh mah nya bihun. Nyuruk kana banget sia teh. Parah teh ya sih. Ting Korea di mana ya teh? Lah, garaneng garaneng lah. Lain kieu euy dah. Lamun urang aya masalah, marane ek mantuan urang moal. Nya heueuh atuh, sia teh da babaturan, ari maneh boga masalah jeung saha. Kieu caritana teh euy. Urang kamari teh ek meuli baso. Nah, terus? Tapan kieu caritana. Curang teh pan meuli baso yeuh. Mang mang baso. Oh, di sabarahaeun? Becengeun. Cek si amang-amang teh. Non bening atawa dicampur? Campur we mang cek urang teh. Oh, tah tekung si lila datang mawa baso. Ditingali teh anjir. Togena bararengkok. Ku aing teh dicarekan memang naon cenah teh togena bararengkok kieu. Ai balik-malik narajang si amang. Jadi aing teh kudu mantuan si ka tukang baso nya. Digebukan tukang basona. Sia. Lain dak, dengekeun euy. Kamari urang meunang milik. Menang milik naon sia teh? Menang milik main kaleci lain. Main gamar sia Lain. nyaho aing geus mana menang layangannya. Lain nu kitu aing mah lain meunang milik nu kitu sia teh. Naon atuh? Arigos menang milik naon atuh? Yeuh dengekeun caritana. Urang teh ka imah yeuh nya. Heeh. Pas urang ngariksaan dina lomari, Heeh. manggih BPKB. Dina jero BPKB teh aya duit 500 perak. Kertas teh zaman baheula ning, Oh, nu aya monyetan siga kos ieu tah. Oh, kos maneh. Tah buru we ku urang teh nya, si duitna teh dikabangkeun. Tukerkeun ka bank. Heeh. Nyir cair 5 juta. Wih, Sakit. Urang oge boga itu duit 500 kamar monyet mah. Bisa meureun urang ge nya ditukerkeun ka ditu. Ini Heeh. Kan kurang teh BPKB na tuna we di bank. Eta teh. Atuh eta mah goblok, dilisingkeun, disakolakeun kan ketah. Lain don, ayeuna keur usum naik haji batur mah rame ka harajian nya. Oh, heueuh eta. Maneh rek narik haji. Ah, deka. Engke we beli ah deka geus jadi. Asik. Si anjing. Pas kolot ngobrol. Lain sia teh nod apal tuh. Neng Ayu nu di Lebak teh ya, menang durian runtuh. Anjir, lu bener ieu teh. Anjing, kalau mana teh mun lobotnya eta. Oh. Pajak dahulu. Eta maksudna durian runtuh kumaha ieu teh? Lain durian runtuh nu kitu sia teh engke. Bulan hareup arek naik haji. Ah, lu balik sih teh. Heueuh, pan ke teh bulan hareup teh arek dikawin ku Haji Anom. Eta mah atuh lain naik haji, tapi ditimpakan ku si Haji Ajek. Tah.